Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna nyaritakeun jawara kawin jeung anak kiai. Urang simak barang-barang. Aya hiji kiai boga anak awewe gelis. Anak awewe nah hayang kawin teh kan kanu pinter. Kabeneran. Aya jawara teu ngaji teu masantren nyarupaan kiai. Wow, udang-udangna gede. Surbana. Wow, geus pokona jubahna ge 3 lapis. Wih, mantap. Penampilan prima nih. Langsung ngalamar sekali ngomong 2 kali, waduh kiai nak kurang jeli mata hati, diterimalah pacar kiai. Akhirnya terjadi perkawinan. Sehingga perkawinan malam pertama ditoel keheula cik pamajikanana cik anak kiai teh, kak kula mah ragu ka kakak, emang kunaon sapra kawin 20 kakak teu salat. Iya maksudnya kumaha ya? Salat. Heuh kunaon ieu teh salat? Jika kakak mah teu nyaho emang kudu salat. Ya. Kakak bisa teu si wudu nu sabenerna. Wudu? Wudu naon wudu? Wah, cek pamajikan aing moal daek deui. Ngahiji moal landai mah ieu mah cilaka ieu bagus kieu mah. Kak ari mandi junub nyaho tante. Mandi junub teh maksudna naon? Wah. Teu beres. Geus lah ka malam ieu urang ulah terjadi nanaon heula nya. Sare biasa sapeuting dileukeunana teu wudu teu salat. 2 peuting teu wudu teu salat, 3 peuting teu wudu teu salat, teu wudu teu salat, mandi biasa. Sedengkeun bapana kan ceramah. Saudara-saudara sekalian. Bapana Ki Jamal masalahnya. Kalau ada orang yang tidak pernah sholat, kalau ada orang tidak pernah wudhu, tidak pernah mandi, itu sama dengan babi. Kan ceramah kan gitu kan? Babi itu rupanya saja manusia tapi tidak wudhu, tidak sholat, itu adalah babi. Eta anakna teh ya barang isuk-isuk ka 4 poe ka 5 poe bebeja ka bapana, bah di kamar ya babi. Waktu bapak mau pentungan maknya ya babi di kamar. Wah asup ke kamar. Mana babina? Eta di luar kasur. Ini masalah kisah. Eta babi. Neng, kok bisa disebut babi sih? Cak abah pan jelebat teu wudu, jelebat teu salat, eta babi. Salaki neng teh teu wudu teu salat. Ji bener babi jenenge. Nah, akhirnya si Lena balah cenah kula mah hayang pepegatan deh keheula nih. Ulah ka pepegatan tenang heula. Tenang. Kayak ku abah ditanya heula. Begitu dipanggil ditanya, "Aisyah nu sebenarnya aslina saha?" Kula Pendi. Pernah masantren henteu, ngaji henteu. Nyaho henteu soal rukun wudu henteu nyaho, soal rukun sholat henteu, sia teu pernah sholat henteu. Alhamdulillah cak bapan cik sineng pan alhamdulillah sih kieu nih urang teh kapan dititah magahan jelema ngahaja-haja mah urang muka
pondok pesantren supaya boga santri dek di pagahan rukun wudu hese maning magahan salaki maning magahan santri urang jadi geus ulah bingung-bingung tah ieu santri urang pagahan ku urang supaya bisa wudu bisa mandi junub bisa sholat bisa maca Quran teu kudu loba santri bisa ngadidik salaki eneng bage beuh pokona mah hebat jasa Masya Allah cek si eneng jahe tuh kan aib akhirateun mah haji jahe cak haji Jamal iraha sodakona santri kos kieu atuh nyana mah mikung ya jeung Ki Pudoli sarwana lah ieu mah boga santri tilu teu bareres kabeh sararusah diusiran bae kitu ku aing tak dek gadidik jelema mah seperti eta geus aya di imah urang jadikeun santri urang neng ieu jadikeun santri urang saha nu nyaho ieu teh jadi jelema anu luhur menurut Allah terserah abah tuh ya kos kitu mah kula mah tuh mangga bae tuh akhirnya dipagah ti mimiti alif lempeng datang kalip bengkok atuh anu tadina wao supaya jadi alif lempeng make obat kuat tah mah dipagahan alhamdulillah bisa maca Quran bisa maca kitab bisa maca tafsir Masya Allah kabelah dia nak maca sholawat kabelah dia zikir ternyata jadi arif billah si sal si neng na bebeja ka abah na abah ieu si abah bisa ngadidik ieu emang abah mah pan geus dibere lauhil mahfuz nu mantak dikawinkeun ge neng ieu teh lain sajawara-jawarana didikeun urang tapi geus aya tulisanana bakal jadi wali Allah Masya Allah karita nu mantak ulah kaget beusi ente boga pamajikan bodoh eta mah babi beneran ya Allah lamun urang nyaritakeun Mama Bakri ieu carita dongeng Mama Bakri almarhum almaghfurlah sempur jelema anu kiai teu ditarima norekat ustad teu ditarima norekat nu ieu teu ditarima begitu aya tukang adu kotok datang ka Mama Bakri hayang zikir sila langsung ditawajuhan kiai kaget heran deh maka mama ari urang anu mau kita bae teu ditarima ari si itu tukang adu kotok ditarima aing mah teu kaharti moal kaharti ahli thariqah moal kaharti sebab geus aya mailul qalbi anu seukeut disebut firasatul mukmin beuh adak wa adu min sayf firasat jelema mukmin leuwih seukeut tibatan pedang nah ieu Mama Bakri ngasupkeun jelema anu mantes ngadu kotok ditanya nu ngadu kotok Aisyah ieu bisa norekat ditarima kumaha gitu kasadaran aing kumaha mimiti sadar kieu mun hayang nyaho mah aing teh keur ngadu kotok begitu keur amprekan polisi aju atuh wow beresat kabeh nu ka sumur nu ka empang nu ka mana aing mah ka masjid jaga kabeneran di masjid ke berjamaah aing mah lain salat pokona mah asal ku polisi diamankeun bae unggut-unggutan bae aing mah barang nyeuleuh polisi aya keneh salat geus tereureunang isi kumaha polisi aya bae make sepatu acan nya salat ya Allah akbar tapi nya ngadoa ya Allah ya Rabbi kula tobat asal aman bae tina polisi kula deuk tobat Gusti tobat bener moal deui kula ngadu kotok kula deuk datang ka Mama Bakri moal kula mau maksiat kos kieu deui waduh polisi geus kieu bae udang sia dredet dia batur ngeusan salatnya na Allahu akbar salat ya Allah ya Rabb Masya Allah karim polisi kaget batur geus kalaluar kabeh nyana kana polisi aya keneh mah salat cak polisi kok tukang adu kotok beuki salat sih heran aing cak polisi gas dah tinggalkan kana teh geus ke mah isuk bae
Alhamdulillah cekil aman aing. Yes, datang ke Mama Bakri dengan rendah hati, dengan ikhlas, tobat. Saat eta mama ningali meureun kalau jelema piwalieun tuh atuh kiai tinggal kiai aing ngabuleudan bae mata mah ya bandingan tukang adu kotok apa tuh. Nah iyalah jelema anu bijaksana menghadapi situasi kumaha bae tetap bijaksana. Di zaman Bung Karno orang bijaksana nu selamat. Zaman Pak Harto sakumaha dahsyatna dengan LB Murdani jelema nu bijaksana anu aman bisa dakwah terus. Kabelah dia Sudomo terus jelema nu bijaksana nu bisa dakwah terus sampai ayeuna, sampai zaman Gus Dur, zaman gitu Megawati, zaman Presiden anu ayeuna jelema anu bijaksana anu bisa dakwah terus. Ucing-ucingan bae masalah. Lockdown lah. Buka SPBU buka. Kesian bensin. Hanya orang-orang bijaksana anu bisa neruskeun lalakon dakwatul Islamiyah. Kangjeng geus kajelaskeun di akhir zaman mah nyekel agama sakumaha nyekel ruhak karasakan ku urang. Ruhak eta dicekel panas dipicen parem. Tapi kan tetap kudu disalamatkeun melalui Abu Nawas selamat, melalui Sa'dun selamat. Ki Sa'dun dipanggil ku gubernur ku raja. Ki Sa'dun teh ieu kapan dibeli make naon ngaranna make calana. Terus ku kudaan. Padahal mah kiai gede wali Allah. Ketika ditanya Sa'duddin, eta saha nanya Sa'dun Majnun. Edan. Begitu ditanya ku raja coba ka dia hayang ngobrol jeung Edan. Sa'dun, sia bangunna ieu Edan tapi bener. Tapi kan aya nu bener tapi Edan. Ieu macam-macam di dunia teh ya. Aya nu kadeuleuna Edan tapi bener, aya nu kabeudana bener tapi paham kan? Tah, Sa'dun coba sagaduna Edan tapi bener coba aing nasehatan. Nasehatan naon atuh Raja Harun Ar-Rasyid. Coba nasehatan supaya ulah teu hate. Babari jangan nasehatna. Taneuh ieu jadi istana bagi raja. Moal kebelit taneuh ieu jadi kuburan jang raja. Enggeus sakitu bae pikiran ku raja. Saat ieu taneuh jadi istana jang raja. Isuk pageto taneuh ieu bakal jadi kuburan jang raja. Guys, wassalam. Si Harun Ar-Rasyid bener oge nya gitu. Kuari penggede-gede pembesar urang keur ngabangun istana. Urang makan kuari keur ngabangun jang setelah bal. Perbedaan antara penggede urang jeung urang. Maka tenang bae urang. Kalem bae sebab di dunia moal kebel geus bae eusi ku ngaji, eusi ku zikir, eusi ku maca sholawat, eusi ku ibadah, ikuti aturan-aturan sebab nyana anu boga program ulah kudu hese-hese heulana ketika lockdown. Bahkan urang babarengan menta deui tambah 2 bulan. Setuju? Tah, siapa setuju bae? Paeh di imah sia kajeung ngomong. Nah, ieu mah kulawan sakadar pembukaan. Ulah gontok-gontokan henteu dijelaskan secara rinci tentang wabah, tetapi wabah tetap aya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sok itu pengajian dina guru urang, mudah-mudahan manfaat ka sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.